Kieu ojegeun teh euy wing kamararana aing. Lieur euy gak sasarean mah lah. Lieur euy wing kamarana euy. Ucup wing kamana ngalalep. Eh, Ucup, pulang di mana, Cup? Di mana we? Wah, atuh ngahalang-halang. Oh. Nyaho aing keur namanya euy ah. Nyaho oh, si Bang Brang mah geus meunangkeun. Ah. Moal hararese pokona mah Geus menang eta can euy ojegan euy. Deh, tong ditanya aing rana nini-nini aki-aki dipapai ka aing babat cabe kan ieu mah. Rek ngontek atuh ka urang, urang can menang penumpang, menang tadi hiji-hiji nini-nini mayarna cenah urang tiktokan bareng cenah anjing ngaram jadah ting. Percuma ngontek ka sia beungeut siga cacing cau gitu mah moal daekeun ngebejaan. Borok parawan nini-nini ge nyararingkir. Nah, sia ngojek mah mawa budak euy. Teu arari pisan. Teu apaleun. Nyawa aing teu apal matak nanya ge. Ieu teh jimat. Jimat naon teh tadi eueuh narik-narik acan jimat gitu. Sial we nu aya lain jimat. Kan enak poe Jumat keun sialna cigana mah. Duh, sia Jumat teh hari paling istimewa sia muka jeung sial-sial. Nya eta panaseun. Panaseun. Eh da sia mah jinnya. Ing awas ah bagian aing ngojek. Neng, ngojek neng. Neng, urang neng, ngojek neng. Neng, urang lah. Naon ih, kela kela kela. Tadi ieu. Bagian urangan. Eh. Rek naon gila ih. Dengekeun heula dengekeun lain parebut we. Dengekeun, abi ka dieu teh dek nulon tiktokan hungkul. TikTok. Matakna dengekeun heula lain janji pungkapang ku budak batur ieu teh. Ih, dek tiktokan hungkul dek ngiluan. Ah, najis anjing tiktokan mah geus ku sia ah. Kororea mah ku sia we ah. Ku sia anjing. Ku sia. Ku sia. Ah, ini gini tah. Anjing ku sia heula burukeun ah. Ku sia we nu ini tadi tuh lah. Si sia Aing rek ngojek aing ah. Tanggung jawab heula tanggung jawab. Itu ah. Ih, hoream. Saha nu tadi bungkapangku dasar tukang ojek edan. Geus lah urang rek tiktokan di we sorangan. Dulu tuh jelema burung karena naonan Teuing ya stres juga nama euy, stres. Anjing ku aing untuk teu ditarik goblok jelema stres gini kan. Alah urang ceng untung. Kumaha mun keur ditarik aing nyo ngagarayang kana nu aing. Gila aing. Kan jadi genah. Aing ngajan di buruhan sajuta tika tiktokan najis aing. Najis aing teh hayang tiktokan naon tos Sarua urang oge Ah, sia mah jelema teu boga duit kitu mah ditawaran 1000 perak teh jauh daek sia mah. Moal atuh. Deh, Mending jajan aing. Jajan boga duit kitu. Nyantut. Ketemu tina bebeungeutana oge eueuh cuma boga duit ah. Ieu mah pisan euy tarikeun kieu lah aing mah. Tapi heula nu bieu pas nu gelo cenah aduh. Tapi lumayan sih beungeut mah ngan pas nu edan. Enak oge ningalina gigit tekan di jalan ini. Ngalaur gitu. Ngalaur kersian gitu nya. Haram jadah. Haram jadah. Iya, ojekeun ieu pasti. Cenah urang lah ieu mah. Ieu ieu mah. Soalnya katingalina ieu bebeungeutana rada mantes bebeungeutan sekedoran bajul gitu mah sigana ieu ieu. Sehat juga namanya sehat. Ah, ah, ojek euy. Mang ngojek, Mang. Ayo ngojek, ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Siap. Heula potong bakal naik atuh ieu teh nyaho euy. Nyar-nyar teh amakeun wae. Bye bye. Ajor heuh jor ah. Pokoknya sia mah tungguan heuh tah tanggal eta tah tungguan sugane dibere nomor tadi. Oh, juk jor ah. Hiji teh ngepok maraneh. Ka mana ieu teh, Kang? Hah? Rek ka mana? Hah? Rek ka mana? Budeg ieu nu ngojek teh ah aing kaduhung digubug nu kieu patut. Ka Ciririp. Ciririp. Ka Ciririp. Oh, si Anan balik. Di dieu, Kang. Op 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 op. Oh, atuh tong dadak ari budeg ngeureunkeun teh da hayang nabrak. Lain lu budak palaun mau motor teh kumaha sih? Oh, sosok bayar ka dia lah, tong loba ngomong aing keur pararusing ya. Aing Mang. Itu kumaha da? Mang. Naon ye, rarampa ye aing geus teu genah hate ye ningali rarampa gitu. Cing Lain asa eueuh duitna ge nya. Hayang ngojek teu boga duit. Eh, tonyok dadana ku aing. Kela kela, tapi urang boga cara ye keur mayarna, Mang. Cing, cara naon cing? Kumaha mun tiktokan bareng? Dek. Teu sudi najis teuing aing kudu kos nu gelog getak-getek be sorangan gitu. Ah, Jadi artis, Mang. eh, Jadi artis, artis serius. tai ucing. Dek nempo moal. Tuh, tempo ya. Ih, anjing. Garulu anjing. Manya jalu gigituan siga bikang. Bener mau kabita moal aya. Mau gua kejul oge gitu mah anjing. Atuh lumayan ieu motor nu ditinggalkeun ge mau kabur. Dek diajak jadi artis nu bawa lumayan ieu. Beuh, motor Anjing, motor aing. Anjing. Itu lumayannya, Dek. Kali motor aing. TikTokan, TikTokan, ya, TikTokan. Haram jadah ya. Belok dasar. Nah, si Ucup teh lila ka mana nya euy? Cigana mah jauh ngojekna euy nang gede aing. Eh urang iraha nya euy teu meunang-meunang aing. Wah, menang banyak euy. Eh, pangih deui jeung kulup tales. Naon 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 ngomong naon bieu? Menang banyak mana tuh otengna? Oteng-oteng hulu sia pejet. Oh, aing sial jeung sial teh tadi teh aing tadi nu gelo, bieu aing narik nu gelo deui. Naon kitu euy, kunaon kitu? Heuh eta jelema nu osok utak kita teh yang yang caduk teh Najis aing kalau rek dibayar ku nu kitu patut ge nararajis teh. Kan goblok. Seurikeun atuh aing keur emosi kieu. Kalem kalem lah tuh, kalem lah. Ah, bararosen kieu ah mending rek IG-an lah urang ah. Gaya IG-an beungeut siga parun IG-an. Alah. Ah, gening aing menang euy. Rame teh mah. Tadi jeung aing. Tur atuh. Ah, siapa mau ketularan gelo anjing keur tadi. Asli. Nararajis teuing. Ih, kudu kita jelema gelo. Ka mana we? Ngantok aing najis ah kabakeun Ah, sorangan ah. Kabakeun edan geus najis ah. Asli. Ah, mending TikTokan sorangan ah. Si eta ini nah. Alah. Asik. Ah. Bro, aing capek beuh. Sarua urang oge. Di udah aku itu nya kurana goblok teh anak cabul. Dengan ojek ieu ah. Eh, ojek, ojek, eh. Eh, ojek, eh. Boro. Najis anjing. Eh, ka mana, eh? Najis sih anjing gila. Dasar ojek stres. Thank you.